babasaan bari lama, dukun lintuh, panyakit matu, kubaran bari teu mampu, malah panyakit namahan ripu, itu sote alam baheula. Wisnerlah kakami mah, di mana-mana di lembur, di desa, di kota, gening aya si siniran ka Jogja, urang ka Jogja, terusna ka Bojonegoro, gitu. Percaya kudu percaya, percaya ka dukun porno, jenteui ngasih porno kubah kudu. Tapi kenyataan supaya bukti. Kenaon teh maneh teh? Leuhung ari kitu heueuh maneh teh jadi dukun teh ieu gara jamar dengekeun. Aa, kitu ka salaki teh gali batu. Batur mah geuning heueuh. Boga salaki teh ka direktur, ka manajer, ka heueuh ceuk urang Karawang teh mah direktur, remaja, remaja. Ieu mah ngadukun, tinggung kuat nepi ka ngukur bari kumahaan geura maehna teh mah ieu geura pikir kumaneh. Tong sok itu kasalaki mah naon goreng na usaha mah asal ulah madon maling madat dinah mimpi tu kuring matara pasang cara batur majan kerame oge pasang bantat buntut itu iya beda deh di kurang dia gak usung pasang dicari cakun dia doi matak benghar berke haram haram teh jeng halal teh cara emrin matak mabok matak buruk dibuat tukar abang awur kan kasalah manfaat para jadi montok dia ngomong teh cangke batur mah heueuh cicing di imah teh boga pangsiun da baheula perjuangan milih berjuang keur negakeun kamardikaan ngaledekeun bandera kitu da kami ge berjuang mah milu tah pilihkan atawa naon bisu lah geus ampun ari aya semah lalaki ka dieu heueuh ngeureuk niat menta jampe jampe rupa-rupa sok senang kan hatena teh eta geus esemah mojang bari jeung geulis umurna 18 taun gusti maneh mah sok sabakti bi make kudu cenah pasien terhormat kudu engke panuri di pariksana ge geus sok rupa-rupa dicaritakeun teh penting mah urang lain mah imah paduh pake wudu tunggal peuting reueuh tapi untung bareuneuh sakitu weh maneh ge mumuh bareun pake hayang gini pake hayang gini duit hayang tinu leuit tinu kupare beuteung hayang teubeuh miliaran hayang bisa mobil hayang make sedan keur muatan hayang boga kol hay kitu teh heuh naon heuh teh da ulun sarupa mah atuh kan ya Allah aya babasaan si Mutramo geuning teh si urang leuwih panjang si Mutramo geus tah cemah buka dingin Allah, keleresan marah ya di bumi. Makan salib, gampang seri lana. Duh, seri lana. Cehu lah, sok diuk. Keleresan mama di bumi. Tunggu mau mama, itu erak naku batur menjadi dukun warang-warak teh. Nanya gitu gini, kabe jakun taruh, taruh. Kayaknya nge serame di kabe jakun pae, kemana-mana. Jendeng, asal panjang umur, weh. Padahal pae matang dipikiran. Nya, nggak ada ngebeja, teh mama teh cenah pae, kemana-kemana. Tapi kan urang aya maksudnya kehalangan ngalaman paeh mama ge tapi lain paeh roh jeung jasad paeh naon lah tong dicaritakeun paeh we ngeluh ieu mah naon ate mama kitu sagir-sagir sote ku diubaran ka cinte cai atuh paeh cai akeun ae keneh mah cai ya cai teh kadieu lagerakan sepedeuh naon kira-kira mah mawa duit mah engke gampang cai teh sabaraha ayeuna gerak makane urang mah teh botol wae beuli teh mungkin jeung botolna tehna meuli nu murah kadieu botol minyak tanah cen teu ngarabak juga ngabudak kira-kira kitu sok kitu jaka pisah teh ayeuna pan urang dijaga engke bakal ka akhirat ya Allah teh diukur sakeudeuh ngomong-ngomong akhirat tahu itu rek jarah rukang engke na teh punten deui ya kita ge dapat gedong mun bojo mah bejana cenah heueuh nyukang aya tukang teh leutik alhabatan buuk hiji di bulan 7 sekep alhabatan pedang lamun nya kitu aing mau jalan ka dinya we ih salah paham lamun urang sieun nyukang ka dinya tukang anu leutik alhabatan buuk hiji di bulan 7 sekep alhabatan pedang lamun sieun mah tuar we tukang nati ayeuna naon tuarna
warna kura gaji artinya raga jiteh raga dua jadi hiji raga jasmani jeng raga rohani kumpitkan takwa kagisti jauhan segahanana laksanakan parentakna bari kelakuan si bener amal si soleh dibangun panjang dengan jeng kecerman iya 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 ya terlalu kesan asa kira-kira bakal amal mah lui ke amal soleh soleh mana? Soleh kaput di lebak bisa kena raka ya homa neraka lanjut bener itu udah contoh jaman di dia bahulah nak kenuarana tetik kita muk mesti jadi sinen gening sokor bahulah sikinyang gawir eta ketinggal gening bangun sedep iunya sedep ngawangkong ah sedap segala rupi weh saya cek datang lalu ngawi serdek ngawi acan gitu saya cek kakaput dikaput weh di papai layar itu iya ini dia sengaja nyawakan deh dia mengadatnya ya lo ya gitu lu yang ngawangkong deh hehehe salah angkat-angkatan mama ih kemana tuh dukun ngora mada ah iya weh sekali meret ke mama rata-rata jelemat kamari juga rata nggak percaya mama jadi dukun salah jangan terpasang iklan di Garuda tuh mama kurunyung make mercy tahun akhir 77 jerut turun ya hulu mata botak jerut turun lagi jinjing karung dari gue mercy kurunyung ke imah sekali merek teh 50.000 tapi akhirnya hayang usaha nama ju lo baru ngesel utang hayang tii gaji hayang naik pun hari hujan di mana hari jenengan mah abdi teh samili kan samili mah polos jang ngaran teh samili mah yang teh senti-senti acan menang diganti ku mama di dieu jan tenau daratan mangaran samili teh halus ganti we soko we soko teh maksudna kana soko boboko ameh urang jauh balahi para rezeki teu boleh nyatu we aprok pisan ye ari maksud kumaha nyae tah yang ulah loba omong ka batur mama abdi teh kabumbulengan ku awewe teu geuning eta mah panyakit nomor hiji jang eueuh nu poho mama ge ayeuna umur geus aya 40 tahun kana kitu mah ngeureuh yeuh mama mah baklak kana ka imung barudak oge da teu daekeun leungit panyakit eta mah kana main tarbatur teu bisa liar jauh tara kana sarupa mah teu bisa leungit jang panyakit matuk sama geus tuman teu terus? Awewe enak teh gelis mama cik nubogo ah ente cik udang lemur eta oge cik babasan teh ama lain gelis galur pantun anu sok dati sifat do di sedo di kuru dahlis diganti kunu anyar gelis gitulah mama ari inung bapak abi teh ente satu juun kaeta awewe terus alasanana pajarkeun teh awewe kota bisa dangdan najan ngaku mojang ge buat tingis tuwuhan cenah ke tuwuhan teh naonana da ieu tuwuhan teh ye tuwuhan teh iman mah heuh teu da ngarti mah ge sing disebutkeun iman ge terus dipeuting teungeulah cici tiberang tiberang ngabarung sina sapopoe capek hate jeung tabu lelebna teu lipur ku di papaler teu peruh ku di beberah cai jan mangga sok cai teh mana yang kayak itu gak dapur? Karena ada dia yang menyusah yang nyaho tapi gitu ada soal cinta-cinta gitu mah kabutnya dia ucap dia trik pakai merek terima reparasi asmara ke asmara kali petoru ke asmara cinta gitu ada yang deh penyakit cinta gitu cicing gula iya karunya sama kembali itu kita jangan dia nya iya yang udah ke pangeran deh abdi samili tuh kabeneran ngarana samili dalam muntah buru-buru datang ke dia mencilaka deket balahi ya jauhkan rezeki samili teponok ujang tuh senti-senti acan usak ku ponok-ponok itu ujang tanya ponok harapan sebagainya ini rek nanya ya kak ujang bisa sabar tahun 27 ini seorang gede karena dalam ku sehingga dalam ujang 27 tahun kelipanan tina naon Pak Jamar entah gaya dari biasa kula patriasa bisa mulai daun kasa sebalan mana kali ya 12 silu dilahirkan poin naon salasa silu udang goreng adatnya mun api amak untuk amak nya aduh nya ibi terangan itu mulak seri entar sakit itu mulak dilahirkan salasa ngaran samili untung tekanan ponok umur ge kamu golongan usaha
Izin lah. Tawar era yo soal cinta soal tumbuhan maka bagi pada ngalaman. Ibu gemuruh orang lah. Cok, sah. Neneng. Neneng, neneng mana? Neneng, weh, tetangga di situ. Neneng, ke neneng teh, lamun ditulis. Neneng itu dengan loceng, dengan korak. Karena neneng malam itu digoroan, tak ngalir. Biswa ujang 30 tahun langkung, 1 tahun kantor seemut kapungkurnya. Menuju orang. Nya, terima. Tak enak ya, soal jumpa-jampe, mamenyan, segala rupa lain urusan ini, sama urusan iya, sama makna. Nanti di mana mereka raknya, lamun urang. Ih, dapat kita dibita canteran soal-soal anak. Nya, kumaha, sebab. Iki gara atumane, oh ya, supaya pugu, sok. Jadi abdi teh lamun datang hitungan yang kai mahna ditampak kitunya kehadean kadaharan ge song deui kopi susu kue gede berkat dahar ge naon tara goreng-goreng nyuguhan pais tamakang angin tulang angin kacang angin tangkil terus kumaha. Tah bisa tujuan di pihak kolot aww nama nanti pihak bapak abdi kekeh guna yang aww tek anu sampurna mojang anu asli parawan lu sama ya cedak gitu deh. Gus jang tau ngomong deh dalengan mesti idikan dia ya wadah salah sak ngarang famili kabogoh kurang neneng keterang ujang ngarang panjangnya woi ke aww nama gus cinta lu cinta. Ujang kayak itu bogoh, berat. Mau pegat buru-buru, nepi ka kiamat, nepi ka paeh, mau ganti pamajikan. Dwe, eta. Digana ai teka tumuku umur mah. Lah, kebasaan gitu sate anyar keneh we, geus sebeul mah, mati juga bidadari geus kali mah juga leuwih tepuguh pantona. Anyar keneh di nangna neuh meuli bagaikan bulan purnama. Bagaikan ros, ros teh mawar kitu. Bagaikan bunga di taman. Truk we kawin 2 bulan geus lain deui di luar baeur di Bang Jebengna. Geus maneh masuk panjang ngongkongna. Terus tah abdi teh hayang satujueun ti pihak kolot abdi. Ari cik mama mah jang bener kolot ujang teh. Jadi hayang ujang teh boga pamajikan teh kanu mojang asli anu can aya cedak kitu bareng. Nya. Eta ti tinggalian ujang tah ka neneng teh kumaha? Asli dan neneng teh liar sarabat turut tara. Ngaji pinter salat poso malah ku nyantri nah neneng mah ke pasar dia memakai mukena laju bioskop mama mukena alun-alun mama mukena tapi kanyi gede rage dari sangka mayit maju oh halus dan bayrek percaya wae masih ujang ngebohong saat itu ke mama percaya terus tak abdi teh yang gitu kumaha wae hayang satu juen kolot abdi malah lamun mama bisa mah lorah. Nah iya neneng teh parawan asli itu atau lain dari dukun mestinya neneng yang ujang dilahirkan neneng terang di rencangan rebo udah nama rebo teningang dina daun sanajan hejo lemok bari jemunian tangkal jeung dahan kekeh terjadi basah daun mah jeung eueuh kapakena ai daun leutik mah. Mama mau pakai merepi tuduh ngan cara jeng jalan perlu kurang dijalankan. Kumaha mah kudu puasa juga nabi ulah ngadahar suuk tiru bulan lain gitu kan belum suuk mah ripuh tengah dalam belum suuk mah itu kumaha iya ayina kabogoh ujang aprokan bisanya boro-boro berang mama ijan di tengah ketiga dina kicamara jeng abi tera ampih-ampih nih pika pukul satu bapak na tera nyarekan hidung gak satu juun kadaharan dia songken. Terus di mana-mana geus aprok tuluy bawa badami kanu poek. Nya. Tangke di mana-mana geus dinu poek, nya, da ujang bisa meureun ngarayu. Nya. Tah, nangarakeun gadis asli jeung lainna mah panari gadis anu asli mah can nyaho di ata utuh, can nyaho di moal naon. Kira-kira geus opat mata paduduaan kira-kira jarak jauhna sameter anu ujang bijilkeun. Jadi ujang gitu ya ujang heeh bijukeun kudu dibijukeun nya tina pasak abdi
Ya, orang udah ngerti gak? Kurang jakir sekalian sih. Dijilkan anu ujang. Ya, anu abdi tenang. Ayo ujang boga naon tapi. Abdi boga mobil. Boga mobil terus. Abdi boga imah. Boga imah terus. Abdi boga pakaian HD. Boga pakaian HD terus. Abdi boga irung. Terus. Abdi boga panon. Terus, deket terus. Abdi boga biwir. Terus. Abdi boga beuheung. Lah liwatane jangan lagi penting mah tuh. Terus. Abdi boga tak-tak. Terus. Abdi boga dada. Terus. Abdi boga beuteung. Terus. Abdi boga bujal. Terus. Abdi boga tak. Jantan mama tangankan kum kemongkan abdi. Nye kumaha termisna kukilami eka awe ngejeretek bari indir berencana cacing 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 li berarti kan nyahun kada sarupa. Bener ya duh mau disebut nugelo mama ngebijilkan berit maju ujang. Jadi urang teh naon kitu kape majikanan teh berarti geus blak-blakan. Cuci murni na kaikhlasan urang geus kanyamoan. Boro-boro jasadna, rohanina, dadana geus teh mongkeun ku urang teh beneran teh. Panjelma teh kudu mongkeun beneran. Heeh. Beneran gitu geus teh pangkeun teh mongkeun. Duh, era nya mama. Ih, teu munang era. Ika lamun manehna ngahenen cicing ningali ujang, ne? Kabudak ujang, budak begitu, ne? Tah ngandung hati, bis nyaho pengalaman, bis lanjang jeng mojang nate, hati. Hari jajam pean anak, mama. Ah, tekudu make jajam pean, etama. Lamun kitu mah itu nampi, pani mah ujang temen hayang mojang asli, ne? Hari jampe mah mulai dipake, cik ibi tapi ne? Tina bangsa jang jawokan si siniran pelet kene ujang teh jaman ibi embah heula rek dipotret ka Cimahi tah bener kitu we rek dipotret ka Cimahi nya ka kopo rek meuli leupeut tuh ka pelet ku jang samili nepi ka poho orat jeung naon kitu ka peu kana peu nya ujang teh kitu nya peut teh amis teh tanya ibi lain si porno wajar kasohor dukun porno ka mana-mana lain nya lain primadona lain ima asli da ibi teh ayeuna ngadukun teh heueuh jeung mamana baheula mah kana ngaji kana biduan kana ben kana golek ibi teh resep kabeh dieuna geus ibi teh aya nyantri teh heueuh kitu daek ningali nu ka masjid daek ningali anu salat daek timbali nu wulu da ibi mah teu bisa tapi kaina oge karek apa teh jampe eta we jampe heueuh adus. Nah, wae kurang Allah ada si akbar ini di jam ini. Anger. Lihakan meong segera pagi terus. Jadi kudu ditemongkeun we nu abdi teh meureun mama. Ditemongkeun deui nya ku bodoh imah. Nya, temongkeun teh asa asa ujang. Tah kitu. Daek kalaksanakeun syaratna. Ke ieu lebah nemongkeun. Nihara rese ujang mah jaman ibi mbah heula jeung amangna. Heueuh, urang mah kudu cari tapi mah urang mah setuju mbah heula bararadung. Jadi abi teh kudu nemongkeun teh. Nya. Jauh tidak imah mah. Kinten-kinten 14 kilo. Ujang gaduh mobil. Ai mobil mah diabi seueur malah lamun kajadian abi kawin kadinya top merek mobil hiji keur mama. Tagenih milik gede rek dinya kan menyana ge ujang si ibi. Milu, ibu dia nyulut nasa tengah kilo, sakali nyulut. Ya mama na? Jadi lamun kejadian deh mama dibere mobil hiji. Dibere mobil top, tuku mama. Kantun ngabanan lumpul. Beli weas, setir, mesin, kira, beli. Beli, kalau tuh di menyun, kasih bermulia. Oh, sarua mejeng beli hiji gitu mah. Lain juga mehe. Ya. Abi teh kudu poe naon ngatokan neneng teh lamun ngitung poe. Ujang yeuh. Poe mah kabeh ge alus.
Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Alus, Januari, Februari, Maret, April, Mei, Jun, Jun, Agustus, Oktober, Desember, Alus. Katanya Jumat di awal, Jumat di ngacir, Rajab, Ruah, Puasa, Sawal, Hapi, Tayamu. Kabe di Alus, koe mah. Tari rasa hajat di gunung itu, pek anu gunung itu. Gini itu dalam urang kaler pinuh wae, sebulan berarti melalus. Buat ini sate, koe esate, nye? Nye. Kudu poe naon abdi balik deui ka dieu. Sasaseuna ti ditu. Ujang ngaliwat ka kota. Bade. Sakalian ibi miharep pangbalikeun bilik bawa ku Ujang sakalian ka dieu. Bilik. Nya. Kade syarat anu utama. Temongkeun tong asa-asa. Nya. Nya abdi teh tilami atuh mama da ieu bilik ka bujang waktosna jeung hate inget bae deui ka neneng. Nya, kade sing hati-hati. Sing hati-hati nya, ulah nyabit-nyabit karan mama di dieu. Mangga. Nya jung, ye kangge eta mah ya. Lah, naon ieu teh? Engke we sakalian. Ye we ye. Jung hejo di sabaraha ieu 500. Iya, anu lumayan we. Nami-nami risiko. Hayu jang, hayu hayu hayu. Baraha kadieu kan aku gua aing. Maneh mah nyekal duit sok bela kadieu kan. 500. Leheng, tapi ya teh jadi ngeluarkan cai setengah gelas. 500 perak, ngomong kurang lewi, ayah sekitar 5 menitan cukup sakit mah. Jeng alu saya mah datang nanti di mobil HD yang meni mengkilat gitu. Nah, di duit tenai gitu ya. Kelaunan kana. Punten. Cali, gelis, menikah wanti-wanti, di mana itu nungte? Abdi di desa, parinareskeun lumina padukun porno teh ieu kitu. Ya pisan, aduh mun geus nyaho kana porno nya leutik-leutik diajar meureun. Saha jenengan? Neneng. Tuh? Neneng. Si Tari. Neneng. Yuk kana beti. Tong kana buka sabatuna. Anggo we bisi kacepet da palutu imahna. Yuk, ka bumi. Lemeh rata cai tamu teh dia godegan deui. Ayo gode gante, pake kopiah juga pake helm gue di talian di kajal. Sok calik. Calik, calik, calik. Kadi kena amparan, kadi kena amparan. Serius, ini dia weh. Cekat ke, ini dia weh. Budak kena pisan, ini gue sih. Ini angin lagi, ini gak ingat kata haji. Menjadi lelaki, kena angin sih. Di mana nyai teh? Di mana nyai? Nanti, di Sarua. Hmm? Sarua. Di dia calik nak tuh? Iya, di dia. Di dia? Di dia. Di dia, ya. Dukun perilayanan, aneh. Di dia? Iya, di dia. Di dia? Barahu. Hmm? Barahu. Kumaha? Barahu. Keun bae, mana resep kanu bau mah. Hadeh, hadeh. Ya, kita budak setekat. Wah, budak setekat. Di sini bisa lagi kan kebulan mai. Masih tadi imasnya ulang temu gaya moto. Ya, kawan. Sok, balik. Rajin dengan? Neneng. Hmm? Neneng. Neneng naon panjang dan kan neneng geti tadi pa. Atau neneng naon urang panjang dan? Alis, neneng ngewe dah. Cul bapaknya ngalan deh. Udah diganti. Bahwa mah ke budak ngalan deh rojak. Piraku yang duduk kelimana diganti akhirnya jadi neneng. Sabada tahun umurnya ini? 11. Hmm? 11 ke 12 kiwari. Mana kiwari? Budak teh ngomong bicara dalang. Ayo nak weh gitu atuh. Datanya anak nanaon jadi itu ke anak iya weh kangge mama loti. Hmm, terus itu dibungkus naon itu? Ka meja kangge mama. Betul. Alus melek nanya kami masalah nanti jatayu. Jatayu maknya. Terus? Ayo bapak dukun porno teh mana? Iya, saya dukun porno teh. Aduh, budak teh alus ting-ting jeng bitis lagi mana cara gebong. Saya ceduk cedak tapok weh, bang mana tuh sama. Nyai gaduh kena ibu?
Jatuh kene ibu. Jatuh bapak. Jatuh kene bapak. Kunaon kening angkat kadinya lirah karena naon? Ini itu karena Honda. Karena Honda. Honda motor. Iya, Honda motor itu. Karena rosen bisa nabi jadi itu deh. Di mana bumi nampak dukun porno, di mana bumi nampak dukun porno. Jadi itu ayam dukun itu cuma seketeng kolam kalau lebih panjang. Terus abi kata punya. Halo. Ayah naon? Abi teh gadu eta mama gadu bakal bisa lokin jamina kaset yang kulitik kumis nanyetik buuk nagali alat panjang lengan panjang panjang lengan suku sepatu gini jamina kaya kaya bengge serius deh. Jadi abdi cinta ke manehanana manehanana bebas warawat ke abdi ke naon warawat teh bukan salah kita lah menahan ke manahanan terasa bahasa malam minggu manahan yang menyangka itu kebenaran bapak ke uwe mama ke lawajo manahan datang di tiup kina kursi sehingga bapak malam minggu yang jepang jahat aja ini sekitar jempang jempang semua saha lelaki ngaranate a samili oh tadi isi bulan iri samili kasetnya cangkung leci mama kalau mama ningali mah bisa sopan sekian nih kasetnya leci nampak mama gejebak-gejebuk tengah pesinnya kebaikan wes gulang-gulangnya kemelekaan ngebatin nyato terus gulang itu menandangan tuh udah ujungnya udah malam dibungkus ketiga betul mila lada ulang lain ada tak tak punya kalau maksudnya soal teruskan kena penting nawe dia mah dia sila aja kena ku cinta sekarang ini bulan ku malah mengaprok tak masuk ayo kita jauhan yuk ayam aprok ayo disterkut yuk ayam es balem halo halo itu mah etak bercanan oke halo tamso kalau saya ada segala urusan saya ada kebajiban urang. Mau diayakkan langit, kamu nama bumi, sakit wapun, ibu mah. Gimana itu mama, supaya mana yang anak-anaknya ke abis dan nyangket dulu, cici. Lain nyangket, atau supaya nyangut. Iya, kamu tetap cinta. Samili, bisa ulang apa ulang apa ya? Dan anak-anak sekali itu, oleh-oleh sama dia, oleh anak bonita ini. Lain kumang erakan ya kakak bogoh mau di bonteng aja. Nggak pernah lo penyanyi. Ini tangkani. Ini mata gitu ya. Ini tangkani. Hari tuang lama, ayah kan ya? Ayah. Karena om tak mau lah. Sewaktu-sewaktu stani. Sewaktu-sewaktu nyupilan mobil. Itu ya. Yang kami. Bisa barakali sami ingat yang nak itu. Masa malam Sabtu kali itu kebenaran emak yang bapak ke ayah di tengah ayam meja kursi opat abdi belah dia kalau sami belah itu bapak belah kerja emak belah katuhu lugolong meja ayah cau amon kan sami itu syukur itu nge cici ya hanya tuh nisakan ayah kanyanya. Tapi salah minta kasih kan ngasih ke bapak mana waktunya ini cepet saya yang saya ini kasih gas ya ini cuma tahu mencari kasihan apa gue mau minta kasih kasih bahasa budak ken 14 tahun umur teh sabar zaman Jepang ya kan inget ini mah bahasa ini kan dah bahasa itu kayak ayo ya beda kasih tau gak bisa lihat ini ya ini disini kan ngalak kan ini membobok gak Nah, itu baik, dan tak selalu
kita itu gerak mudah kipin. Selebor ini sek faktor di lain mana yang ngurin itu dan selebor mah hayang kawin bulan mana tadi ada anak dia anak menyan seberat setengah kilo minyak air mata dingin tinggi lalu 10 lama jempot let kang samilinya di sana tekudu kiki tua asal duit kacatat ngarana pasti laksana tadi harus iya. Turut ke mama. Iya. Runcang denge tamah kadengde. Runcang denge tamah kadengde. Juru turun ngarontok tungul. Juru turun ngarontok tungul. Katungah ngarontok tihang. Katungah ngarontok tihang. Sinau lain simanu. Sinau lain simanu. Sidalantang lain hujan. Sidalantang lain hujan. Saha nu pohok kakejo. Saha nu pohok kakejo. Saha nu paler kapare. Saha nu paler kapare. Manan paler kaawati. Sok. Manan paler kaawati. Tuluy keur kana ieu nyai, asihan aing si Pucuk Gadung sataruk nu matak niu, sasoe nu matak lewe sumerbet ka hate, sumerbet ka peujit bulat beulit kana bitis. Dugduger, dugduger tilu kali. Udah poe naon ngaplokanana? Oke. Pokona mah nyai ulah ngaplokan lamun sawi datang ka imah tarima kudu leungeun. Ya, ani geura. Sama hayang buru-buru nyai, di mana datang teh? Sok asa kesalaman bedol bawa ka jero. Pun. Si Ibi. Instruksi ieu ka de. Instruksi langsung, ya. Iya. Kudu sabaraha abdi ka dukun mah duit? Nyai mawa duit teh sabaraha eta? 700. 700. Keun bae, sabatur 1000 urusan kieu teh. Cima ngalarisan we nyepkeun. Sok keureun duit teh. Kurangan. Mah iya 700 pelajaran beuh duit teh mah lamaran teh tilu. Ah, mah budak teh mesti mangun manehna aya ukana hok pisan, anak saha bapak teh saha? Mijja. Si Mijja, geuning si Mijja. Kurang mana si Mijja teh? Yeung seret teh ieu tukang doma. Pasar Jamika. Oh, penyataan yang seret di setengah bawa dengan kayu barangkat jadi sekretaris direktur itu saya remaja. Hampura weh nyainya ibi emang ada gitu cecerewetan saya weh amin tekungsi muli lah dia di mana ngebatuan anak gitu harapnya lah buat udah kena aing kebatuan sudah aing kenal gitu lintaran sisor aing akai ayo kita tunggu orang berat ini dia ngeprokan mah ini nyam nyam duit tete kewe itu sekalian uis pugu hasil ayo lah duit tempat itu berbeli bahan-bahan di dia sebelah pun kemarin duit ayo nang kita eyang tuh nyampurkan putingnya nyamakan asosnya nyampi pada melangannya ya yang kak anggok barangnya enggak yang murah binanya barang naon nyai menyuki kontak yo ya japun atau gitu ya di tengah jalan masih ngomong nak itu gak tapi gini gak sebenernya sebentar lah mutnya mau kena kunci Amius bi Jum, kadang coba kena buah punuknya. Lemas punuknya ini mah. Secara punuk sih ya, oya, dengan dulurun. Siapa kes beda, karena punuk ayah gak mumpah ingat. Siangnya itu selalu bertinggal misah. Tari bahasa dilarang, ke dokter tekein, penisasi. Mumpah, mumpah, siang kain. Ya, kamu ngerti di kadegeun. Si, kok aneh. Jum. Kadang sehati-hati, Nyai. Jalan kayak ikan ini balik ke bacang makanya ini ini bisa jalan kan samili kadele wae mana teh panona katanya wae ilung ngecala kungkung ayo ngomong luwi lewat duh
sang samili dadana buluan mis pugu ayo kelet nama kang samili buluan dadana duh ngerasa capek kebeneran ayo tangkal itu kalau doan piala kaditu duit berak ke dukun tadi isi ino agung dukun di jahat tu di lapisan kamu sudah ayo dagang bui dia. Ah, itu gampangnya masih kakang Samili, tidak jauh kan? Iya, semuanya lahan kecil, tidak lagi, daling lagi, kumis lagi. Nini. Oh, kakang Samili. Biar akan pasti imah. Nini, tidak ada uang. Iya, Nini, pasti lebak gitu. Jadi aku cari kenal tadi yuk. Hehehehe, jadi anak jukun. Iya, lawasnya hangat. Ayah deh, itu hangat mah. Nau. Bajigur. Kamu cocok kanan bajigur? Pugu, weh. Di kalapaan? Di kalapaan mah cenol. Eh, cenol di kalapaan, wanan. Nggak jenol sama bapakan. Akan kasep tuh. Kasep? Kasep pisan mata seneng bogok deh. Kasep mana? Jeng bentang film Sopian. Kasep akan yang Sopian tukang delman lain. Is lain. Sopian bentang film Salakinawati. Kasep Sopian. Beda saeuti. Mungkin beda saeutik menyenangkan hati. Mana parangan neneng? Iya. Coba. Aduh, parangan dicoba kan? Ramu neneng limanya. Lima, ramu akang lima. Iya, ramu neneng lemes. Lemes. Ramu akang? Sasa ngalen. Iya, macu wae, buah nanti. Bisa harapan usaha tani, leh, ngaduk-duk. Iya, melak naon anu gancang jadi. Melaka gorengan, leh, gancang jadi. Kang. Nau. Ela leh nyamita kenana. Tong era. Hirup akang, paeh akang neneng. Rohani akang, jasmani akang neneng. Iya, silah. Silah neneng, silah. Ilu. Neneng. Bilir. Neneng, bilir je. Iya, dada. Kena buluan akang. Neneng ini nyaho. Dada akang buluan. Dada akang ke mami diintip. Ya betul. Nenene. Ya. Nenene. Ya iya tuul. Nenene, liwat aja, liwat. Tapi liwatan nene. Akang teh cinta nih. Buah buga pamajikan lah mulai kan nene. Nenene teraliara itu penting. Sumpah nanya, ya an doma, sumpah doma nih kenal. Abang, nenene masuk. Kalau yang mau dia muka cipta lagi, masih ngapain datang deh. Saja bagi akang kaset malam peleng. Tapi akang kan usaha. Gembay dan lain-lain bobo-bobo ke duit. Alus, alus. Jadi itu yuk ngawangkong na deket gardu ngunahun poe. Neng gembay kanu poe. Gembay dan ngapoe caang ngeda. Tuk setahun, tuk umum. Yuk, hitung-hitung ku akang. Aduh, nangtung Jawa, nangtung Jawa. Lain budang Jawa, yuk. Nangtung Jawa, tah. Di dia menangin poin. Eh, tak bumi nangin, takut. Namun, nisah labi, ini kan ada leknya. Ya, lek dede. Lek dede. Sapa pahit. Sama manis. Sabagja. Sakilaka. Akang senang. Lek minu senang. Akang pae. Neneng kawin deui. Alus gitu lah bulu wae mayit. Oh. Neneng hayang nyaho si hati akang. Hayang kumaha? Cintanya. Akang eta ngalaan sabuh. Lain naon daang sibuh teuing eungap. Make jeung pais patot sagala eta barane. Tilu bungkus. Lain naon ngalaan sabuh. Ngalahan sabuk tengah. Neng, iya naon. Kita lambut akan gemuk ya.
Neng ye naon? Neng ye naon? Kadir orang tua bang Sien jadi nggak kadir. Mana jalannya jadi nggak? Tui jadi menari juga. Ayah jadi. Yo. Jadi aku mana? Itu. Yo ah udah ngui hari nama. Kamana? Akang sebenarnya boga bapak-bapakan. Bapaknya? Neneng terang dukun porno. Itu udah terang di mana ya? Di ditu. Jauh di dia. Yuk orang kaditu. Neneng ada gohan ini. Ulah, wayah namin. Yuk dah malilah ada tidak kaciri. Mana kurang lebih aja 2 kilo nah. Sok lempang ada bubu suruh kakang kami gancar. Maka tuh, hati. Moang. Hati. Kalau nanti usup tuh begitu. Nih, usup. Oke. Iwahangan. Bahangan. Jadi, tuh, tidak nih, bisa kira-kira nggak yemeng weh, cahit nanti nggak benung. Anjir terkali reka jirang kahilir. Mana namun hujan mah ca'ah? Oh, sebesar waktu-waktu ca'ah, kata oge. Secara unggal poe, ca'ah nanti. Eh, cek misioknya, cek menang. Seumur hirup, cara daikun menang, cek gitu deh. Menang di jublok yuk dah yuk imahna teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Gusti nu agung tah aya nu jaha ti Kangjeng Gusti ti Mataram geuning anu datang nu anak ka dieu nu agung umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma ba'du kadieu kana mah saya terus terus kana mah sadaya majeng sinai nya tak nyai geus ka dieu geuning wawuheun. Aduh, sok ngawaduh masalah kita ngewa. Silin jadi. Sok kali. Kaya lah bapak nak ke mana biar kamar sigit gitu. Tak kamar sigit lah ya di mana mana semoga senang butut ini kamar sigit balik kuat gitu. Sore aja pikiran anak bun mulik mamaha. Tadi dia mah nyata mama anak matak sore ngadukun ke cara tinggal mengkada ibadah, salat, zakat, fitrah gitu ngegoreng sebat mengus mamona. Saya nama jangan dikelah, pari bahasa, tenang mending malah isi ngomongkan batu, dan nyangis, gue ngomongkan, atau teh sih. Kejenak rasai. Akan terus ke dia. Minang, kan ada bapak-bapak. Nyai. Akan, nyai jadi. Jadi, nyai mah penasaran, jadi lanjutnya. Itu gede kan itu mah? Itu itu tadinya itu duluan ini cacing kalung lain cacing kalung cacing weh sama cacing bangsa ulang cacing bangsa ulang sok jelas saya nak tah ibi tete oleh-oleh berang pusing ngadu akun hayang ginanjar kau jangan sama paus nah hayang kajar akun senang tinggal ikun nama kaya lo manis kadir kadir kadir. Tuh nih, pasti sawah yang diskun eta melak sampe dah yang nurutan cera di benul sana. Oh, tisla-tisla lembek mama. Hehehehe, iska bawa gening tabarangnya Mawi. Kadia lah gerak gini kamar ya. Selang abdi? Enggak, daguan aja ini. Ayo naon mama. Mama, nih, kita mungkin di video ke ya. Atau enggak, enggak. Nah, ieu mojang anu asli, sumawana mah teu bogohan-bogohan jeung batur harai heureuy ge tara. Geus kawin jadikeun. Moal nyalahan deui mamah. Moal. Moal teu satujuin kolot-kolot ti pihak itu ge. Atuh nuhun. Yeuh, yeuh deui ka itu. Sok dileueut, Yai. Mangga mama. Atuh nuhun kana jajah mama. Ulah wae ka atuh nuhun sareng kajadian. Tah, mama abdi teh rek pulang tarima. Geus janji erik mere mobil teh ka mama. Sanajan baneun, bananeun naon ngaranna teh? Banan keuneuh. Ku kituna abdi teh kulantara laksana ka pidriyat kawin. Ka hiji awe anu mojang asli Parawan Tulen,
abdi rek masrakeun ye duit tambahan di 2000 keur mama. Syukur sing leuwih loba harta loba bana sing berlipat ganda gantianan komo laun mere 10.000 setengah di mah tambahan 1.000 setengah deui. Ibu teh bubut teh boga baju geus 3 poe mun aya mah tambahan we 500 di mah. Aya ieu ikang ibu. Jung aya nama ulah lalana di dieu geura ngahadep ka indung bapa anjeun pruk kawin sing nikmat ditu sing hegar kolot mah senang ngadengekeunan. Nya. Kabe ieu dina kawin sing tarapi nya teu cukup kurang dari kawin wungkul atawa syarat-syarat kawin teh parupa-rupa lainnya ukur hayang malaban makean ka pamajikan. Nu penting mah ngeunahkeun hate pamajikan. Heeh. Ari ngeunahkeun hate pamajikan teh lain pakaian, lain harta bana, lain dunya brana, lain iman, lain takwa. Tai, cerita ngeunahkeun hate pamajikan mah unggal peuting urang ulah ka mana-mana. Cicing di imah, diberang di imah, dipeting di imah sajengkal kalau ditinggalkeun. Nya. Nya. Abdi permisi. Jung. Permisi. Areko ge permisi de abdi. Oh, nya. Permisi, Jung. Tah ayeuna mah urang geus senang geus jadi doan eta teh bapak kukutan akang. Nya, kali urang bebeja ayeuna urang kami. Kita nanggap nanaon topeng kali teu beunang 200.000 ayeuna 150.000. Urang nanggap ieu we di Bandung Orkes Melayu Ardahana. Nya, sabaraha eta? Keuneu kumaha akang da mah urusanna mah. Nyaho beres. Ayeuna bade ka bapak abdi. Nya. Nya abdi. Ye. Mending ka bapak akang heula. Entong mending ka bapak Nyai heula, ame bapak Damian urang senang. Jauh keneh ti deui mahna. Dua kilo deui tapi kurang pang urang mah da cepet. Tagini geus ketempo cet mah hejo. Nya. Dijit. Kana abdi ti payu. Nya. Hah, aleuwi sasaha kan urang mah tuaan. Aduh, kabeneran atuh. Panakang lihat nyalita? Kening ke gampang awang kongjing kolot mah. Sok, kari bapak Damian urang. Lamun poe isukan kawin. Meureun urang bunga-bunga. Meureun urang? Senang-senang. Dina peutingna. Peutingna. Akang ai cacing pin tadi senang. Ke gedang. Ayah wakang dipangalakeun. Ayam sinyoba. Moang, mah kudu loba-loba hiji weh. Bener pemajikan teh bodoh pisan. Yakin mojang asli. Naon mojang asli teh? Nyanya encan pernah awun tak ka kota laju itu ieu. Asli rumah lemah sakeun abdi mah budak kampung. Kang teu uy ayeuna akang saleh heula nya. Nya. Di Kamal Payung. Kumaha ke bapa datang beureun ngamak? Salah ngamak dah. Hege wae. Syukur ari kitu mah. Sok atuh bukakeun kamarna. Sakinya sepe nih untung tepotong buka kolong lanyang di kolong lanyang ayah jubleg ini kalek dahar lah ah akang mah dahar-dahar mah ayah bisa suka kamar matara wani dahar sok kang bobo atuh ngagoledang lain gitu untung nangkuba nangkalak tak gitu pencetannya aku nyanyi mau ayah cacing mau sok pencetan lu awal launa aduh beluh awas ulah kena suku urut tabrakan atas suku urut tabrakan waktu akang nanggung sulu tabrakan yang tukang sate awas iya kaya guna kena suku iya terus beluhur kena pinggung iya iya terus kahanap dulu ay kahayap akang mah ay gue kahanap oge terus aduh sukuna batakan setiap-tiap anu nyodor batekan kabeh. Nya, iya. Geuna budak ieu lah teu kanyaho. Iya, cing ya. Sok. Iya, jalidi. Sok. Iya, terus cejangkungna. Tuh, bisaan budak teh. Iya, indung cukuna. Setiap-tiap anu nyodor batak we. Paling suku anak kencet. Sok. Juga ini aja. Iya terus. Munti kita kan kuku deh. Pakai omel kese. Kese di kita nak tak pakai omel nunggu nak kamu. Tada. Ini suku nak. Kali dia tuh tak kangen angkuban. Angkuban sok. Sok. Pencetan bujul. Pen bujul imit.
Nyet, mimit, ayo. Tinjakan, Cang. Entok. Kena tonggong, Nyet. Tonggong, Nyet. Bapak Cang datang. Ucang, ayam ting, Cang datang. Kamu datang kemana? Alang ngamuk, cakai buahnya aja, asal jauh akang. Aduh, beneran. Iya, saya di kampung ini, anak deh. Kepala Bapak Hare, oh, ayam beli, nyawa-nyawa. Ayo, saya mau deh. Aduh. Berat mengenai bisaan kena mijit. Iya, Cak. Cok akang nama Liti. Malik dengan dia? Iya. Buka acuknya, Kang, Nyet. Gila, akang bukan. Aduh. Kalau wal kecang, batekan, kambe. Batekan, weh. Sekira-kira lo tanya tunjuk. Kau sang-sang, Nyet. Iya, Pak. Salah anak nanti. Kalau pakai celana lebet, pakai. Tapi tak cacing ni bilanya. Oh, cacing lagi. Nyai bisa ngaji? Bisa. Nyawon dah aksara ba. Nyawon. Kumaha? Meluk cara tanuk. Nyawon. Ayah alif. Cungakang. Nyawon. Patak wen cungakang deh. Nyawon. Bapak datang cak. Ucap, kena datang bapak saja mau ngamak, ya jadi masuk saya di dia. Ya, pernah enak majulah laki, juga akang. Ucap, mau anak-anak. Eta kawan nanti mencet. Nggak pimpin. Sok nyai bobo enak mah di dia. Alim. Ya, alim. Aku cinta akang. Ya, tuh. Sok, beladinya, beladinya. Belaka tuhu. Pandangan akang nggak sentang di logo dolekul. Kembali dari korai ngelogodor sok. Aduh, kakala nemah sale jeng pujaan hati. Neng nembali ke dia. Ke dia? Nye. Tak, jadi pahalem-pahalem. Nye. Nau nukie neng. Hei, nuk itu cacing. Sanyana nukie telain cacing neng, tapi konti. Mana kunci saja dek itu kunci mak gede. Dan ingin menangani kunci ini gede.